Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aturan wilujeng siang kasadaya dipuji. Aturan wilujeng sungking ka para tamu lemen, anu pada partos tiasa pakulemna kana opesebul hajat punye. Selamat datang, selamat menikmati hidangan. Lumane partos disayogikeun ku pangarsa Bapak Saebul Bet bewah Ibu punye. Alhamdulillah urang tiasa ngariung mung pulung deui moko karonya punye pamper parjeng jonghot. Kasibur ke keluarga besar Bapak Saebul Hajat rawuh Ibu punya tindaraga tasyakur bi nikmah wali matul hitan atuh moga isi ujang nu sepitanana sing engkel-engkel damang sapertos biara-biari dipun sepunye nanging sadaya acana ieu acara hiburan dikawitan atuh rupina ieu lagu urang pidakeun bae tawis lagu kangge karuhun urang sadayana ngagegeh di kampung ieu punye wabil husus di kampung Pundong sabudara nane, dina tahu selagu nate anu kahiji nyeta kembang gadung, anu kadua gaplek, anu katilu geboy, anu kaopat buah kabung naik kembang berem. Lagu tipayun orang sangat ket bae, dina tahu selagu pangbuka gapura lawang menghiburan, dina tahu selagu kembang gadung. Atau mugia iya lagu sing anjetet ke panglilipur kolbu pangkobrah karena manahna pangkursu apa bahasa ibu hajat menye maka lagu tipayin orang yang sangat gede dan tahu bisa lagu kapang gaduh api atur Thank you.
Aduh, aku kalah.